Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang deui sareng Kang Nacep Anjaya dina channel Kang Nacep 3JS. Hapunten para wargi, aya kana saminggon langkungna pribados teu acan tiasa ngagarap deui dongeng. Alhamdulillah dina danget ayeuna tiasa deui mangdongengkeun. Atuh dina danget ayeuna pribados bade medar jijir cariyos si Kabayan Sakti. Kumaha atuh cenah lalakon si Kabayan Sakti? Yap urang sami-sami ngadangukeun mugi ieu dongeng teh sing tiasa ngahibur. Mangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos, supados teu mangait teuing kana wanci. Yu urang kawitan. Kacatur di hiji lembur nyingkur sisi gunung anu lemok ku hejo nadang daunan dipapaes kucur corana cai nu harerang nawiskeun lembur anu subur tur makmur. Dina wanci haneut moyan keur meujeuhna para patani mah miang ka kebon atawa sawahna sewang-sewangan taya lian taya sanes nyaeta pikeun ngolah tanah nu jadi salah sahiji pakasaban. Dina mangsa keur meujeuhna haneut moyan dihadiring ku kongkorongokna hayam jago anu raeng patemalan. Para patani nu nyoren bedog ngakod pacul jeung sajabana miang ka kebonna. Tapi ari si Kabayan mah kalah kaanger we tibra. Temahna atuh si Abah riweuh lain dina kieuna. Mangsa si Abah ngagentak muru ka kamar tempat si Kabayan sare. Riweuh hareng hengge atuh teu bisa diingkahan deui. Gidig si Abah ka kamar si Kabayan. "Kabayan! Yo, Kabayan! Porokokok nyaring. Kabayan! Hayu urang ngalongok kebon deh." Si Kabayan nguliat. "Teu kudu dilongokan atuh bah. Da kebon mah jag-jagoa ringkas bah. Moalkeun aku galingging panas tiris." Si Kabayan bari nguliat tuluy nyangigir ka kenca bari teu poho ngurubunkeun deui sarungna. Eueuh. Sia minantu pika sebeleun sugan mah borokokok. Hayu nyaring." Si Abah bari ngagusur leungeun katuhuna nu keur nyekel tungtung sarung. Nu harita leungeun katuhu teh dipake ngaharudungkeun sarung ku si Kabayan. "Hayu borokokok, ontohon hayang dibanyur maneh mah meureun." Si Kabayan bari rada ngahuleng ka tempo lulungu. "Nya Abah, hayu atuh urang ngalongok kebon, nam Abah di payun. Tah kuring mah ieu teh bade si beungeut heula Abah." Bari si Kabayan tuluy ngaleos muru ka cai. Sedengkeun sabet si Kabayan si beungeut, ari si Abah mah jig wae katepas naraptikeun jeung nyiapkeun sagala rupa parabot-parabot anu sakirana perlu kudu dibawa ka kebon. Sarupaning arit, kored, pacul jeung sajabana bus we kana karung bodas. Ari nyi iteung kalayan si Ambu mah teu kungsi dititah heula geus ngarti tur surti kana tugas pikeun nyiapkeun sangu jeung sajabana pikeun ompreng pabeubeurang mangsa salarea reureuh tina magawe. Si Kabayan anu kaluar ti cai muru kanu ngariung pok ngomong, "Euleuh Abah, ai Abah ieu teh ngalongok teh jeung mawa pacul sagala rupa deui ieu bah. Ieu mah nitah ngored atuh ka kuring deui lain nitah ngalongok." Si Kabayan bari gagarot teh ateul kana tungtung kopeah nu malang semudengdek dipakena.
Ya heueuh atuh. Mah iya, maneh dedek hees wae. Lain kitu uing Abah. Pancek Abah tadi cenah ngalongok hungkul. Manih wah. Ieu kebo wae ge tukang hees waktuna magawe mah daek. Ya bawa. Lain kiketuan. Si Abah harita bari nyodorkeun parabot nu diwadahan kana karung bodas. Atuh cenah maksudna mah meureun titah dibawa ku si kabayan. Geus kitu mah kadawa ku si kabayan ditampa jol weh Mariang. Ari miangna teh nyorang jalan satapak nu teu pati nanjak. Mapai-mapai sawah jog weh anjog ka kebon si Abah anu memang ari jarakna mah kawilang teu pati anggang. Barang dumugi ka kebon, bus weh si ambu mah abus ka saung miheulaan. Dituturkeun ku Nyi Iteung nu ngecageun boboko nu eusina sangu ditumpangan ku sarupaning lalab-lalaban. Nyaeta nu mangrupi antanan, poh-pohan jeung kamandilan. Barang kitu logodor. Leungeun Nyi Iteung ngasongkeun boboko. Ditampa ku si ambu nu leuwih ti heula tadi asup ka saung tea. Tuluy weh diberesan dientepkeun. Pon kitu deui. Si kabayan nu ngecageun parabot getapan disambut ku si Abah nu ngaluarkeun pacul tuluy nojo kalebak muru kana galeng nu bala. Nyaeta maksudna mah meureun arek ngored jukutna. Ari si kabayan teu tinggaleun atuh manehanana ge mawa arit jeung kored cenah ku leungeun kenca. Tuluy hanjat ka tonggoh kana kebon jagung bari ngamimitian gawe. Dina tugasna sewang-sewangan sadayana teu aya anu tinggaleun magawe. Teu kacatur lila magawena. Ngong adan lohor hawar-hawar kadenge ti anggangna nawiskeun panon poe geus saluhur tangtung mayungan mun-munan. Rep wae nu gawe di kebon teh rareureuh heula. Harita eureun teh kalayan cing karoneal maruru ka saungna masing-masing. Pon kitu deui. Si Abah jeung si kabayan daratang ka saung disampahkeun teh sangu ku Nyi Iteung jeung si ambu. Eta mah ciciren teh dititah ombreng heula. Geus kitu mah logodor wae piring ku Nyi Iteung. Ieu Kang Kabayan, tuang heula. Abah, atuh ieu tuang heula Abah. Dah Nyi, lamun ieu mah dianti-anti ku akang ge euleuh. Moal teu nikmat ieu mah geura samalna ge diserian ku Nyi Iteung mah moal teu amis. Heureuy si kabayan ka Nyi Iteung. Ceplak. Harita si Abah ngepret kana punukna si kabayan bari milu heureuy maksudna. Maneh wah kabayan. Ari oleh gue jeung barang hakan segut ai gawe tadi leuleus liat. Abah, atuh da candi ompreng tadi teh. Abah mah ieu Abah. Tuluy si kabayan ge nawaran ka si Abah bari nyodorkeun piring anu tadi disodorkeun ku Nyi Iteung. Harita nu keur taruang teh katinggalna geus bareres. Kalayan dituluykeun deui ku ngarobrol. Harita pok Nyi Iteung ngamimitian obrolan. Abah, Kang Kabayan, ieu teh tuangna teh atos atanapi bade tambih deui. Da ieu mah atuh tinggal liwet mah seueur keneh Abah, Kang Kabayan. Ngabagikeun paneuteupna. Akang mah ados Nyi, cekap akang mah seueur teuing mah
sieun di siniran kebo gede dahar lila gawe nyi. Naon sia ondot? Dewek manyaan lain nyiniran. Masalah si lain loba sarehe gawe mah. Eta mah bukti atuh. Nah, dewek nyiniran di mana dulu? Nyanyi. Bener cek akang ge. Atuh si Abah mah dangis apa lah Kang mah. Heup atuh Abah ah. Di mana-mana teh teu weleh pasea Abah jeung Jang Kabayan mah. Ni guntreng we hayo. Ari ambu. Atuh da nya ambu Abah mah keuheul kasih barokokok teh. Entos Abah ah. Anggur sabari ngareureuhkeun mah. Sok Abah gerak ka ditu tuh. Gerak tuuskeun heula kesang. Tuluy sok gerak bebersih heula ka cai ngong adan teh geuning tadi tos ka kuping. Dangukeun Abah. Gerak sok ka tajuk Abah. Si Kabayan harita asa dibela. Eueuh. Andahar eta teh maneh ge sarua digeroan. Lain kalah ngajurungkeun ka kolot. Hayu siang hilu. Nya ari kuring mah hayu wae Abah. Ngan kuring mah bade ka ditu heula. Leungeunna nuduhkeun curugna ngacir. Kapalih tangkal waru anu dibelah kenca. Nyaeta di dinya tempatna teh aya wahangan ngan sisi wahanganna teh aya tangkal waru anu gede ngahieum ngiuhan eta galengan. Yogi laing mah bebersih heula mandi ka itu ketuluykeun deui hanca ilaing. Sok sia omat didagoan di kebon jagong nu tonggo. Bari si Abah ngoneal cengkat muru si Abah mah katajuk belah kidul. Los wae si Abah indi ditutulkeun ku si Kabayan. Kan ari si Abah mah ka kidul muru katajuk, ari si Kabayan mengkol kana tangkal waru nu sisi wahangan. Barang jog teh nepi ka handapeun tangkal waru nu sakitu iuhna bari angin ngahiliwir karasa tiis kana kulit. Atuh teteh lah temahna matak ngadatangkeun rasa tunuh. Tahnya perwargi matak sabadana tuang teh entong iuhan tina tangkal bilih kulem. Si Kabayan lain bebersih tuluy mandi kalah ka si Kabayan mah nyarane. Teteh lah karasa tunuh meureun dirarasakeun. Jol wae si Kabayan ngamparkeun sarungna bari goledag we sare. Di tempat nu sejena si Abah mulang ti tajuk tuluy mawa deui pacul mereskeun hanca pigaweeun. Pon kitu deui nyi Iteung jeung si Ambu. Anu duanana oge pada milu gawe, nu nyabutan jukut, anu masangkeun tuturus kerambateun kebon paria jeung sajabana. Cagtuna heula lampah nu keur magawe di kebon. Harita si Kabayan mah kalah kajol mapai-mapai kana gawir. Nu anjogna kana hiji tempat nu aya batu ngagorowong. Dijulung ku rasa panasaran. Si Kabayan teneng ludeung ngalengkahkeun sukuna. Noong eusi guha nu poek ngongkleng ka cida. Hawara-hawara tina jero guha aya sora nu ngagerowan si Kabayan. Kabayan. Yap, incu kula ka dieu su. Barang mireungeuh sora anu tetela jelas nyebutkeun ngaran manehna. Harita si Kabayan sajongjonan mah ngadadak aya rasa sieun.
Tapi kasieuna teh sing horeng dicampur ku rasa panasaran. Sajongjonan si kabayan ngahuleng ngan teu tamat ngahulengna asa digebah. "Woi kabayan, saeueuh putu kaula, yeup ka dieu cu. Tong sieun, kaula teu aya maksud deleka komokan ya kabayan. Kabayan ka dieu cu, yeup asup. Kula sono ka hidep sawa putu kula kabayan." Si kabayan harita nu keur ngahuleng teh kasima ku rasa sieun jeung pacampur ku panasaran. Ngan harita nangtukeun sikepna pikeun asup ka jero guha, pikir si kabayan. Meureun da moal aya jalema dilegleg jurig, atuh cenah saumpamana maung atawa oray piraku teuing bisa ngomong. Barang si kabayan asup mapai-mapai di jero guha nu kalintang poekna, harita si kabayan ngaranju kaget. Barang nempo sinar nu hurung caang teu sirikna nimbulkeun serab kana panenjo si kabayan. "Bagya cu, ieu teh eyang sakti. Bagya anjeun ayeuna datang ka kula. Kula teh prihatin ningali anjeun anu sapopoena ngan saukur jadi bahan gonjakan, bahan pamojokan warga. Ayeuna mah geus wancina hidep diangkat darajat ku kula cu." Bari si kabayan meungpeunkeun panonna. Harita si kabayan ngajawab, kumaha namanya teh? Kakuping teh sesanggeman salira teh bade ngangkat derajat kaula. Nah kumaha carana kitu eyang? Si kabayan ngajawab bari sumugeumpeur. "Ayeuna hidep dek diwaris ku kula ilmu kasaktian. Sanggeusna hidep nampa ieu kasaktian ti kula, hidep bakal mibanda kasaktian anu moal aya tandingna. Kasaktian teh lain handap-handap kabayan. Ngan umat kabayan, ieu ilmu teh aya panteranganna." Aya panteranganna eyang? "Ya heuh, aya panteranganana nu ku hidep kudu dijauhan." "Naon wae eyang?" "Anu kahiji, hidep kudu mibanda jiwa satria anu luhung. Boh dina pamikiran atawa dina ucapan, eta teh sagala rupana kudu diwujudkeun ku kalakuan kabayan. Umat kabayan ulah getah sarupateun, ulah gereges gedebu. Kaduana, hidep sing asak-asak hampura kepada jalma kabayan. Katiluna, bila mana hidep kacanir bangban kepaksa kudu adu jajaten, umat hidep ulah wani-wani nandasa nu jadi lawan adu geus menta ampun." Muhun eyang diestokeun eyang. Pamikir si kabayan da iraha tuh si kabayan mah datara pasea pikir manehanana. "Kabayan ulah waka sanggup maneh, sabab aya deui ieu panterangan nu leuwih berat kabayan." "Eueuh, geuning seueur-seueur teuing eyang. Meni asa jiga janji calon pejabat wae eyang. Kamari ge geuning seueur janjina teh, tapi teu ngabukti." "Keun eta mah batur, ieu mah kaula mah panyare ka hidep. Dengekeun ieu. Panterangan anu salajengna teh kabayan, nyaeta hidep ulah camplak, ulah ngahitutan metoha kabayan."
Sakitu wae panteranganana ti kula kabayan. Ayeuna kaula dek ngancik dek asup ka jirim anjeun ngawariskeun wawasen kasaktian kaula kabayang. Jorela cahaya bodas nu matak serab teh saharita ngajorelat numrag si kabayan. Puriding muriding awak si kabayan muringkak sabulu-bulu ngan sagedengeun ruasna tadi bari cing paruringkak aya nu karasa ti istur seger kan awak si kabayan. Manehna ngarasa awakna jadi harampang teu bina lir hudang sare mangsa haneut moyan. Meunang kana sajongjonan mah si kabayan ngahulang dina jero guha anu poek ngungkleng. Tapi barang kaingat hariwang kasih abah jeung kasih amu utamina atuh ka Nyi Iteung bojo anu geulis rupa. Manehna gentak kaluar tina guha nu caneong poek ngungkleng. Leungeunna rumpu-rampa mapai sisi guha. Sukuna ngalengkah kalayan ti tatarajong bakating ku poek-poekna eta guha. Barang si kabayan anjog nepi ka lawang guha, rokaya si kabayan leuwas lain di kieuna, sabab guha teh da tadi mah teu ngalung kawing. Tapi nahanya ari ayeuna barang dek kaluar menika ngalung kawing ka cida, kitu cenah pikir si kabayan. Aing majang euy. Kumaha ieu teh carana turun ieu? Barang dina tengah-tengah kabingungna, harita si kabayan ngadenge sora nu handaruan ka cida. Kabayan, ieu ujian balik hidup nu kahiji. Hidup geus mibanda kasaktian ti kula, ngan pikeun mantek acian kasakten ti kula. Hidup kudu macakeun jampena kabayan. Naon jampena eyang? Cik sok atuh eyang. Gara-gara nyaho kuring ye, teu kuat kuring sono ka abah, ka ambu, ka Nyi Iteung. Atuh pon kitu deui hayam can diparaban ieu teh eyang karunya duh. Can diparaban di kakarem di deun kandang hayam Mang Wawan. Atuh maneh kabayan boga hayam kalah dikarem diteun batur. Ai si hayam nyanyi atuh dikarem teun batur teun Mang Wawan. Bila kue dikarem teun guring pan hayamna ge boga Mang Wawan. Si kabayan bari kuram kireum nyengir. Hanas di Bandungan maneh mah kabayan. Sok ayo gara regepkeun kalimahna kabayan. Harita si kabayan ngaregepkeun kana kalimahna. Barang sora tanpa katinggalan dek mere nyaho kalimahna, sing horeng waktosna seep. Kumaha atuh cenah kajucunganana ieu carita? Ke urang lajengkeun dina lalakon si Kabayan Sakti episode 2. Sakitu wae anu tiasa kasanggakeun, hatur nuhun paralun tina samudaya kaluputan kalepatan oge tina cara ngadongengna anu mung sakieu-kieuna nanging pribados bakal ngaraos bingah nu taya papadanan upami para wargi karasa maparin kadisim abdi kritik atanapi saran kanggo perbaikan misalajengna. Mangga di komen wae saran-sarana. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.